Ieu teh menghukum tradisi jahiliyah, dihapus tradisi jahiliyah ku ayat ieu. Rasulullah sateacan janten Rasul pernah ngangkat putra, namanya saha? Zaid bin Harisah. Ari Zaid bin Harisah teh putra bangsawan ti Suriah. Suatu saat orang tuanya sedang berziarah kepada keluarganya di desa lain. Tiba-tiba desanya diserang oleh perompak padang pasir. Jadi baheula mah sering disebut dengan Syriah Gozawat. Jadi nyerbu kampung lain, dirampas hartana, ditawan anak-anak dan perempuan. Nah, itu tradisi jahiliyah. Itulah penyebab ayatnya perbudakan. Maka diserbulah perkampungannya Zaid bin Harisah oleh segerombolan para perompak penyamun. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana atas segala karunia dan nikmat yang Allah berikan, kita masih diberikan kesempatan untuk terus menggunakan nikmat yang diberikan Allah ini dalam ketaatan kepadanya. Salah satunya dengan menghadiri majelis yang insya Allah dimuliakan Allah ini, tentunya dengan niatan memperkuat kualitas iman, ilmu, dan amal soleh kita bersama. Iwatu iman rahimakumullah, pada kajian Ahad di pagi hari ini, insya Allah tidak bosan-bosannya kita belajar dan belajar lagi sampai akhir hayat nanti, yang mana pada kesempatan kali ini yang akan mengisi kajian di kajian Ahad hari Masjid Abu Bakar As-Siddiq ini adalah Kiai Haji Dr. JJ Zainuddin MAG. Beliau selaku pimpinan pusat Persatuan Islam dan Ketua Umum MUI Pusat bidang seni budaya dan peradaban tahun 2020 sampai 2025. Insya Allah tema kajian pada kesempatan pagi ini adalah terkait kunci-kunci kebahagiaan seorang mukmin. Maka dari itu, mari kita persiapkan hati, pandangan, dan pendengaran kita untuk menerima apa-apa yang akan disampaikan, yang tentunya dapat memotivasi kita untuk lebih dekat dan dekat lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu, ikhwati iman sekalian, sebelum kajian dimulai, kami menghimbau sekali lagi kepada jamaah yang masih berada di area parkir atau di atas untuk segera memasuki area lapangan halaman SMP IT dan Aula Abu Bakar As-Siddiq karena kajian akan segera kita mulai. Ikhwati iman sekalian, kajian kita mulai, kepada Al-Ustadz dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Faqala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yauma ya'ti la takallamu nafsun illa biidnih. Faminhum syaqiyyu wa sa'id. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
as'adun nas bisyafaati yaumal qiyamah man qala la ilaha illallah kholisan min qalbih. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim. Bapak Ibu para jamaah sidang taklim rahimani wa rahimakumullah. Puji syukur alhamdulillah pagi hari yang sejuk ini mudah-mudahan tidak turun hujan. Biasanya selain sejuk juga rintik-rintik gerimis. Namun katingalina dinten ieu mah enjing ieu mah cerah, terah sejuk. Mudah-mudahan secerah sesejuk hati kita semuanya. Amin. Syukur alhamdulillah juga pada pagi ini kita bisa berkumpul di lapangan masjid dan kompleks pendidikan ini dalam rangka silaturahim sekaligus tholabul ilmi. Bagi saya mungkin termasuk yang cukup jarang berkesempatan hadir di sini. Jadi ini adalah kebahagiaan di atas kebahagiaan. Kebahagiaan silaturahim, kebahagiaan tholabul ilmi, dan kebahagiaan kita dipersatukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ukhuwah Islamiyah. Sesuai dengan tema yang diajukan kepada saya pagi hari ini, Bapak Ibu sekalian, terkait dengan kunci-kunci kebahagiaan. Naon margina urang sadayana priyogi memahami kunci-kunci kebahagiaan. Kunci-kunci keberuntungan. Sabab hakikatna sadaya jalmi menginginkan, mengharapkan hidup itu bahagia. Hidup itu beruntung. Tidak ada orang yang bercita-cita hidupnya ingin celaka dan ingin buntung, ingin merugi. Pasti sadayana ingin bahagia, ingin selamat, ingin beruntung. Oleh karena itulah Al-Quranul Karim, hadis Nabi yang menjadi sumber syariat ajaran Islam, tiada lain tujuan utamanya adalah menuntun hidup manusia agar hidup dalam kebahagiaan. Kebahagiaan di dunia dan akhirat. Karena itulah para ulama mendefinisikan agama itu adalah ad-dinu huwa wad'un ilahiyun limaslahatil basyari dunyahum wa ukhrahum. Ari agama teh diturunkeun ku Allah, numutkeun para ulama mendefinisikan agama adalah wad'un ilahiyun. Segala katangtosan Allah Subhanahu wa taala, semua ketentuan Allah Subhanahu wa taala limaslahatil basyari, untuk kemaslahatan seluruh manusia. Dunyahum wa ukhrahum, boh kabagjaan dunia, kemaslahatan dunia, oge kemaslahatan akhirat. Banyak memang Bapak sekalian ilmu yang mengajarkan, menjamin manusia bisa sukses di dunia. Tapi tidak ada yang bisa menjamin sukses di akhirat. Maka yang bisa menjamin kesuksesan di dunia dan akhirat itu hanya agama. Kesuksesan itu tidak bisa dipisahkan dari dua hal. Kebahagiaan itu tidak bisa dipisahkan dari dua hal. Yang pertama, orang disebut bahagia, disebut sukses kalau dia itu berhasil, beruntung. Tidak gagal, tidak buntung. Itu namanya dalam bahasa Al-Quran disebut muflihun. Makanya ada ayat qad aflahal mu'minun. Sungguh berbahagia, benar-benar bagja. Saha al-mu'minun, orang-orang anu beriman. Sabab keberuntungan itu adalah syarat tina kebahagiaan. Hanya orang beruntung yang berbahagia.
Nah, orang yang beruntung itu adalah orang yang mencapai tujuan dan harapannya. Orang yang berdagang harapannya apa sekalian? Dapat laba. Disebut beruntung. Ketika tidak dapat laba disebut rugi. Orang yang beruntung itu adalah orang yang memperoleh kebaikan, kemaslahatan. Sebab labanya banyak, tapi tidak maslahat bagi dirinya. Itu juga tidak membawa kebahagiaan. Maka antara kemaslahatan, keberuntungan, kebahagiaan, itu 3 hal yang tidak bisa dipisahkan. Al-maslahat, al-muflihun, al-sa'idun. As-sa'id bahagia, muflih beruntung, maslahat berguna, bermanfaat, kebajikan. Nah, lantaran agama teh tujuanna ke kamaslahatan Bapak sadayana, ari maslahat teh aya urusan dunia, aya urusan akhirat, aya urusan jasmani, aya urusan ruhani, urusan lahir, urusan batin. Maka agama itu memfasilitasi manusia agar meraih maslahat itu. Maka kamaslahatan yang sebenar-benarnya adalah yang diperintahkan agama. Lawan maslahat madorot, kerusakan, keburukan, itu yang dirang agama. Lantaran agama teker kamaslahatan manusia, mencegah tina kemudorotan, maka isi agama teh parentah jeung larangan. Ngeres teu? Cobi isi Al-Qur'an, isi hadis Nabi. Lamun dikelompokkeun intina teh aya 3. Hiji nu diparentahkeun, 2 nu dilarang, anu katilu nu diserahkeun ka manusia. Naon nu diparentahkeun? Sagala anu diinstruksikeun dina Al-Qur'an sareng hadis Nabi. Parentah engke aya 2 tingkatan, aya parentah nu maksa namana wajib. Aya parentah nu teu maksa namina naon? Sunnah. Anu kadua aya larangan, larangan aya nu maksa, aya larangan teu maksa. Larangan nu maksa namina haram. Larangan nu teu maksa namina larangan nu teu maksa makruh. Teu dilarang, teu diparentah, namina naon? Mubah, boleh tuh. Maka timbullah teori ahkamul khomsah, 5 hukum dina syariat Islam. Ayat Quran, hadis Nabi tidak tegas nyebutkeun yen ieu teh wajib, ieu teh sunnah, ieu teh haram, ieu teh makruh, ieu teh mubah. Teu aya. Tapi nu mengklasifikasikan ieu wajib, ieu haram, ieu makruh, ieu mubah, eta teh naon? Ilmu fikih. Saha nu ngarumuskeun ilmu fikih teh? Para ulama. Tina naon rumusana? Tina kaidah Al-Qur'an dan sunnah. Nah, kumargi eta syariat teh keur kamaslahatan manusia. Manusia teh memahami maslahat aya nu ku akalna, ku perasaanana, aya nu ku wahyu. Cobi Bapak Ibu sadayana cek akal urang naon maslahatna salat. Nah, cek akal urangnya. Salat, takbir, ruku, sujud, asa teu karasa naon manfaatna kan gitu. Nah, itu cek akal urang. Sabab ari salat mah lain kamaslahatan cek akal. Tapi kamaslahatan cek syariat, cek agama. Kamaslahatan nu karasa ku manusia langsung mah seperti lamun jalmi keur lapar tuang, keur haus minum. Karaos teu langsung maslahatnya. Karaos tuh. Itu mah kamaslahatan akal pikiran manusia. Komo deui kamaslahatan nu sifatna ukhrawi akhirat. Teu aya nu teu hasa memastikan apa kemaslahatan akhirat. Lamun teu aya agama, manusia moal apal kamaslahatan akhirat. Sabab ilmu manusia mah mung sampai kana urusan dunia. Ieu kaitanana hukum syariat nu 5 dengan tujuan agama. Ari tujuan agama teh keur kamaslahatan hidup manusia di dunia sareng di akhirat.
Ari maslahat teh naon nu hade nu baik nu berguna manfaat bagja keur manusia. Maka naon nu parentahkeun ku Allah pasti maslahat. Ngan kamaslahatan aya dua, aya kamaslahatan nu pokok disebut maslahat doruriyah. Maslahat anu pokok. Lamun teu aya maslahat nu pokok eta moal aya nu bagja hirup manusia. Maka maslahat anu pokok disebut wajib. Lamun ditinggalkeun dosa. Timbullah istilah wajib. Aya kamaslahatan anu teu doruriyat, anu teu pokok tapi tambahan. Disebutlah eta maslahat hajiat dan tahsiniat. Maslahat sekunder sareng tersier kalau bahasa sosial nama. Timbullah sunnah. Aya anu madorot, nah lawan tina maslahat madorot ngabahayakeun, nyilakakeun, nyangsarakeun. Timbullah istilah haram, maka segala anu madorot Bapak sadayana dilarang ku agama. Sagala anu ngarusak dilarang ku agama. Maka konsepna naon wae nu diharamkeun ku agama nunjukkeun di dinya teh aya kamudorotan. Ngan kamudorotanana aya nu bersifat besar, nu bersifat pasti disebut haram. Aya anu kamudorotanana henteu acan pasti, maka timbul makruh. Aya kamudorotanana teh diketahui ku akal manusia, aya nu teu langsung diketahui ku akal manusia. Kamudorotan dunia mah gampang manusia mengenalinya. Tapi kemudorotan akhirat teu sada jalma mengenali. Itulah perlunya wahyu, perlunya agama. Nah, anu teu madorot teu maslahat tergantung manusia ngagunakeunana dipasrahkeun ka manusia disebutna naon? Mubah tuh. Tau pami numutkeun teori para ahli fikih, kamaslahatan doruriyat, kamaslahatan nu pokok dina hirup manusia teh eta teh aya 5. Dia sebut dengan maslahat ad-doruriyat, kamaslahatan pokok tu aya 5. Kahiji kamaslahatan hidup manusia, kabagjaan hidup manusia, kesuksesan hidup manusia teh anu pangutamina adalah terselamatkannya fitrah beragama. Disebut dengan hibduddin. Jadi jalmi moal aya kabagjaan, kasalamatan, kasuksesan nu sabener-benerna lamun hilang fitrah beragamanya. Jadi hibduddin, tujuan Allah nyiptakeun manusia ngalungsurkeun syariat teh keur ngajaga agar manusia senantiasa hirup dina fitrah agama. Sabab manusia teh Bapak Ibu sadaya diciptakeun fitrahna beragama. Fa'akim wajhaka lid-dini hanifa. Fitratallah allati fatara nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah dzalikat dinul qayyim. Walakinna aktsarun nasi la ya'lamun. Surah Ar-Rum ayat berapa Ibu Bapak? Mengong. Surah Ar-Rum surah keberapa? Surah 30. Ya minimal hafal nami-nami surah atuh Bu, henteu hafal surahnya oge. Surah kahiji Al-Fatihah, surah kedua Al-Baqarah, surah katilu Ali Imran, surah kaopat An-Nisa kalima, Al-Maidah kagenep, Al-An'am katujuh, kadalapan, Al-Anfal kasalapan, At-Taubah kasapuluh. Nah, mulai ngaco. Kasapuluh surah Yunus, ka-11 Hud, 12 Yusuf, nyetraskeun we lah dugi ka 114. Lamun di absen ku sim kuring ngatu saya waktu sedang absen ayat. Minimal hafal nami-nami surah. Minimal hafal jumlah surah. Berapa jumlah surah Al-Qur'an? 114. Minimal hafal berapa juz Al-Qur'an? Aya berapa juz Al-Qur'an? 30 juz. Ulah duikeun ka ari marurang kalihna sina ngarajar sina tarahfiznya.
Ari ibu bapaknya teu hafal nama-nama surah acan. Akeun wae atuh ustad kan geus kawakilan kupun anak. Ari kasayan mah teu diwakilkeun. Tapi urang gaduh investasi kasayan tina nyakolahkeun murang kali. Ulah aya kajantenan kieu Bu. Miwarang murang kalinya ngapalkeun Al-Qur'an. Jadi hafiz. Tos 2 tahun ditanya, "Neng, tos sabaraha juz ayeuna teh ngapalkeun Quran?" "Alhamdulillah mamah kamari kan tos wisuda, tos 30 juz." Jadi sabaraha juz deui atuh? Eta teh saha nu lepat teh? Murang kalinya bingung. Tos ngalaporkeun hafal 30 juz. Ditaros di emang sabaraha juz deui ayeuna teh. Katingali teuing atuh. Teterangna eta ibu teh. Ulah kitu nya punya. Mawi ayeuna mah seueur ibu-ibu bapak-bapak oge teu hoyong kawon ku putra putunya. Malih ayeuna mah aya pasantren ge Bu, pasantren manula. Jadi pesantren lansia. Kan di mana mah dibuka sekolah ayeuna PAUD, TK. Saatan mereka masuk ke SD, SMP, ke PAUD heula. Tari ayeuna hoyong para lansia di atas 70 tahun oge ngaraos Iqra deui. Belajar Al-Qur'an alif ba ta deui. Padahal bapak sadaya di urang teh teu saalit kelompok masyarakat muslim nu teu tiasa ngaos Quran. Aya naon eta beusnya? Wah, rombongan beus ieu. Kan sedang ngalangkung heula ya. Iya. Ada iklan dulu sebentar. Aduh, jika nama terangeun nu ngaosna ketua umum Persis jadi diganggu di jalan. Numutkeun penelitian Bapak sadayana di Indonesia ini kaum muslimin 250 jutaan. Tapi anu terdata di pemerintah Saudi mah masih 235 jutaan. Makanya kuota hajina oge ngan sabaraha? Kuota haji berapa? Indonesia 221 juta ditambah we nu plus kan gitu. Karena perhitunganna teh 1/1000. Satu orang muslim tina 1000 muslim berhak berangkat haji, dibuatlah kuota itu ya. Jadi lamun Indonesia ayeuna 230 jutaan dihitungna berarti 230-an ribu jamaah haji Indonesia. Jadi wayahnya ngarantosan panjang. Ayeuna teh tos 5.300.000 kaum muslimin antri Bapak sadayana. Sementara gairah belajar sedang meningkat, menuntut ilmu, orang semakin antusias menaikkan ibadah Islam secara sampurna. Tapi kuota terbatas. Taseueur bari ngantosan panggilan haji cenah bari ngaraos di Quran isi nepi ka Mekah hajinya atos ai Qur'ana kalewat. Karena ini masih murang kali nu halapal Quran bisa dan nu teu harapal teh justru ibu ramana kakek nenena. Maif priyogi aya pasantren lansia gitu. Sebagai sarana marurang kali 70 tahun ke atas. Dan murang kali deui Bu saur Quran mah teh pamitos 70 tahun ka luhur teh murang kali deui. Wa man nu amirhu nunakishu fil khalqi afala taqilun. Saha nu dipanjangkeun yuswana ku kami dawuhan Allah, maka dikurangkeun deui ka penciptaanana, jadi pikun deui. Baca Quran jadi abad tasa deui kan gitu. Nah ya priyogi manusia diciptakan ku Allah fitrahna beragama, tapi kalau tidak terdidik bisa keluar tina agama. Tina 250 jutaan kaum muslimin di Indonesia masih aya 63% nu teu acan bisa baca tulis Quran. Coba bayangkeun. Urang terkadang ngaraos Indonesia teh udah ari Islam sadayana. Rame pangaosan di mana-mana. Tetep
masih banyak nu teu ngaos. Tetap masih banyak yang belum bisa baca Quran. Rumah tahfidz sudah puluhan ribu di Indonesia. Dari Sabang sampai Merauke. Tapi nu teu acan tiasa ngaos oge masih 63%. Itu fakta Bapak Sadayana. Dan pasti anu belum bisa baca Quran teh mayoritasnya itu usia 40 tahun ke atas yang dulu belum tersentuh oleh program tahsin tahfiz Quran. Sedangkan pokok utama beragama teh paham karena kitab suci. Namawi hifduddin, menjaga agama, salah sawiosnya dina Islamah adalah hifdul Quran, menjaga Al-Quran. Hifdus sunnah, menjaga sunnah. Allah Ta'ala nguningakeun setiap jalmi diciptakan di atas fitrah. Nah, fitrah itu salah sawias maknanya adalah ad-din, al-Islam. Maka Rasulullah mengatakan, "Ma min mauludin illa yuladu 'alal fitrah, fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisani." Sadaya bayi nu lahir tina rahim ibuna eta teh dilahirkeun fitrah. Fitrah di dieu mah harusnya dina kebersihan Islam, kemurnian agama. Baik dia lahir ti ibuna nu muslim, baik dia lahir ti ibuna nu nasrani, ibunya nu majusi, bahkan ti ibuna nu musyrik sekalipun, ketika bayi lahir kedudukanna sami eta teh alal fitrah. Pa abawahu, maka ibu bapana yuhawidanihi anu nyababkeun dia jadi Yahudi. Lantaran diajarkeun keyahudian ku bapana. Lantaran diajarkeun keyahudian ku lingkunganna. Lantaran diajarkeun keyahudian ku sakolana. Kulantaran keluar tina fitrahna, maka dia ketika masuk Islam harus syahadat deui. Maka ibu bapanya nu ngayahudikeun, ibu bapa nu nasronikeun, ibu bapa nu ngamajusikeun. Ari ibu bapa nu ngaislamkeun sanes? Teu disebatkeun nya. Dina hadis nu ngayahudikeun ibu bapana, nu ngamajusikeun ibu bapana, nu nganasronikeun ibu bapa. Aya nu ngaislamkeun saha? Ayu salimunihi daya, atau yang mengislamkan. Yang nguningakeun yang bayi lahir dina rahim seorang ibu di lingkungan muslim otomatis tos muslim. Mata teu kudu disahadatkeun deui ketika dia dewasa, karena yuladu alal fitrah, dilahirkeun dina fitrah. Nu diislamkeun teh nu pernah kaluar. Saha nu pernah kaluar tina Islam? Nu diyahudikeun, dinasronikeun, dimajusikeun. Matak baheula ada gerakan Islam baiat, Islam sahadat deui. Katos nguping teu? Nah, itu diantarana kakacauan pemikiranana. Saha cenah ngaislamkeun urang? Kanu ngayahudikeun mah aya, nu ngamajusikeun aya nu Islam saha? Justru nu ngaislamkeun urang mah langsung Allah Subhanahu wa taala, dawuhan Rasulullah, "Ma min mauludin illa yuladu 'alal fitrah." Maka salami jalmi lahir tina rahim ibu ramana teu pernah dididik ka Yahudian, teu pernah dididik ka Majusian, teu pernah dididik ka musyrikan, dia tetap dalam fitrahna eta. Margi eta dina hadis Nabi Rasulullah miwarang murang kali langsung diajarin salat, teu diajarin sahadat deui. Muru auladakum bisolat wa hum sab'un sinin. Parentah anak aranjeun ngawitan ngalaksanakeun salat, lamun teu sabaraha yus Bapak? 7 tahun. Parentah. Sanaos teu acan wajib. Wadribuhu, dan boleh dikerasin, dipukul. Wahum asrusinin, lamun geus 10 tahun. Kumaha Ustaz pamitos 70 tahun sa salat wae. Ku di kumaha eta mah. Kunclungkeun we eta mah Bu. Sanes ka sumur, kabak sina wudu, ajak sholat, maksudnya gitu. Nah, jadi agama diturunkan ku Allah keur ngajaga kamaslahatan, maslahatnya sumber kabagjaan, kasuksesan dunia akhirat. Nu pertama kudu dijaga keur kabagjaan manusia teh, jaga fitrah beragamanya. Hifdul din. Kangge ngajaga fitrah beragama, maka di setiap zaman sejak Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, Allah
tidak menghentikan mengirimkan nabi dan rasul karena saking sayangnya ka manusia supaya kajaga agamana. Maka teu aya hiji oge kaum anu teu diutus rasul. Hanya saparantos Nabi Muhammad SAW manusia terus dianggap dewasa, terus dianggap mandiri. Teu perlu lagi dipimpin seorang nabi, dituntut seorang rasul. Yeuh dibere kitab pelajaran we. Eta teh kahormatan keur umat Nabi Muhammad. Yen urang teh dianggap umat nu geus mandiri. Umat nu geus dewasa. Ibarat sakola mah geus teu kudu dituntun di ku guru, sok mandiri. Maca sorangan, belajar sorangan. Da kabeh kuncina ilmu geus dibikeun. Rasulullah SAW Muhammad itu menutup semua rasul, mengakhiri semua nabi karena beliau diturunkan oleh Allah di masa peralihan zaman dari zaman lokal ke zaman global. Dari zaman terbelakang ke zaman modern. Mawi cukup seorang rasul kangge seantero dunia. Cukup satu kitab suci kangge seluruh umat manusia. Cukup satu kepemimpinan dunia kangge seluruh umat manusia. Ieu kahormatan kamuliaan umat Nabi Muhammad lantaran hirupna mandiri teu aya nabi. Hirupnya dewasa tanpa seorang rasul. Maka dakwah yang tadinya tugas para nabi, Bapak Ibu, orang suci, orang maksum, sekarang pindah ke pundak umat manusia. Tuh. Ai baheula mah anu wajib dakwah teh mesti dipimpin ku nabi, mesti dipimpin ku rasul. Rasulullah tos wafat mah pindah kewajiban dakwah agama teh ka pundak umatna. Makanya Al-Qur'an menegaskan wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair. Ya'muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kudu jadi aranjeun teh umat anu nyeru manusia kana kahadean. Tugas saha nyeru manusia kana kahadean teh asalnya tugas para nabi, para rasul. Makana kadudukan umat Islam seperti kedudukan para nabi dan rasul sebelum Nabi Muhammad. Dina bab naonna? Dina bab tugasna, kamuliaanana. Allah nguningakeun kemuliaan umat Islam teh di tengah umat manusia ayat 3. Anu kahiji Allah menggelari umat Islam teh sebagai khairu ummatin, umat terbaik. Moal ge dipilih ku Allah Subhanahu wa taala jadi umat terbaik lamun teu memikul tugas yang baik. Moal jadi umat nu mulia upami teu nyandang tugas mulia. Dauhan Allah kuntum khairu ummatin ukhrijat linas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kalian umat terbaik yang dikeluarkan oleh Allah ke tengah manusia yang lain, seperti seorang rasul dikeluarkan ke tengah umatnya. Subhanallah. Ini kemuliaan. Anu kadua Allah nguningakeun kemuliaan umat Nabi Muhammad teh sebagai ummatan wasato. Umat anu pertengahan. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasato litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaikum syahida. Dan demikianlah kami jadikan kalian wahai umat Islam ummatan wasato, umat anu sineger tengah. Tuh. Jadi umat Islam umat anu sineger tengah, wasaton. Cek bahasa modernnya mah sekarang umat nu moderat. Lawan tina moderat teh gulu, tatorub, gulu mah berlebih-lebihan, tatorub ekstrim. Maka teu aya umat Islam anu ekstrim, anu gulu, da dasar agamana oge wasaton. Wasaton akidahna, wasaton ibadahna, wasaton akhlakna, wasaton hukumnya. Tuh. Contoh umat Islam umatan wasato, Bapak Ibu sadayana, dina bab akidah. Akidah Islam tuh akidah wasatiyah. Makanya para ulama mengarang kitab namanya kitab akidah wasatiyah. Akidah yang wasati, akidah yang pertengahan, akidah yang moderat. Islam wasaton pertengah dina akidah. Teu ekstrim ka kanan, teu ekstrim ka kiri. Teu ekstrim seperti kaum komunis ateis, teu ekstrim seperti kaum musyrikin politeis.
aya kaum anu ekstrim saking percayana kana pangeran sagala dipangerankeun, saking percaya adanya Tuhan segala dipertuhan. Leres teu Bapak Ibu? Saking gampangna ngaku pangeran naon wae dipangerankeun. Aya tangkal caringin geus kahot gitu kan, dianggap aya pangeran di dinya, aya dewa di sesajenan. Aya jalma soleh pisan maot dianggap jadi dewa, dipatungkeun, disembah. Naon wae nu dianggap aya kakuatan, kaahengan dianggap pangeran. Ieu mah jalma ngamurah mareh teuing kayakinan kana pangeran. Ieu disebut kaum naon? Musyrikin. Politeisme, sagala dipercayai Tuhan. Ieu cikal bakal kamusyrikan. Sabaliknya tina politeisme, ateisme anti Tuhan, teu percaya pisan ka pangeran teh. Teu percaya kanu gaib. Teu percaya aya pencipta langit dan bumi, sehingga mereka mengatakan in hiya illa hayatuna dunya namutu fiha wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. Mereka mengatakan kita hidup mati hanya di dunia ini. Kita tidak hidup tidak mati melainkan proses alam. Coba zaman baheula, zaman jahiliyah wae geus aya nu berkeyakinan sistem evolusi. Jadi alam semesta teh lain diciptakeun tapi berproses nyiptakeun dirina sorangan. Nah, itu kaum ateis. Cikal bakalnya Charles Darwin. Akhirnya terpercaya yang nenek moyang urang teh ti Nabi Adam. Tapi percaya teh tina perkembangan tina sel satu terus berkembang jadi rerumputan, pepohonan, muncullah hewan baru, binatang melata, timbullah hewan berkaki dan bertangan, timbullah kera yang seperti manusia, itulah nenek moyang manusia. Tapi duka setelah jadi manusia jadi naon? Lamun terus berkembang. Dan berakhir jadi manusia makan tahapan terakhir. Ia jalmi anu ateis, tidak bertuhan. Jadi ekstrim kanan mempercayai segala ya pangeran. Sehingga hantu pun dianggap Tuhan karena keseringan disebut hantu Tuhan kan gitu. Aya nu teu percaya pisan ke pangeran. Ekstrim kiri itulah cikal bakal ateisme. Paham tidak bertuhan. Maka Islam akidahnya moderat. Islam mengatakan memang tidak ada Tuhan kecuali satu, la ilaha illallah. Tuh eta disebut wasatiyah fil aqidah. Dijaga fitrah manusia ku Allah. Anu kadua wasatiyah fil ibadah. Moderat pertengahan dina ibadah. Dina Islam babi sekalian teu kenging jalmi teh berat sabelah. Ibadah teh nunikeun hak ka Allah jeung hak manusia. Maka antara menunaikan hak Allah dengan hak manusia kedah saimbang. Teu kenging ku alasan menunaikan hak ka Allah, ibadah ka Allah, ninggalkeun berbuat baik ka manusia. Tapi kedah saimbang. Cobi perhatoskeun kumaha Islam nyaimbangkeun baina hukukillah wa hukukil insan, antara hak Allah dengan hak manusia. Urang ngalaksanakeun salat eta nunaikeun hak sahabu, hak Allah. Saum hak naon? Hak Allah. Sedekah, zakat hak Allah dan hak manusia. Dzikir, doa, saum, salat, iktikaf, berbuat kebaikan nu disyariatkeun ku Allah pada dasarnya teh nunikeun hak Allah. Rasulullah kantos naros ka Muad, ya Muad at-tadri ma haqqullah 'alal ibad wa ma haqqul ibad 'ala Allah. Muad ajeun apal teu naon hak Allah ti manusia jeung naon hak manusia ti Allah. Intina mah dawuhan Rasulullah, haqqullah 'alal ibad anta buduhu wa la tusyriku bi syai'a. Ari hak Allah ti manusia teh disembah ulah disekutukan. Tauhid ulah syirik, itu hiji saja. Maka saha nu bertauhid berarti geus megang kunci kesuksesan, keberhasilan, bahagia dunia akhirat. Makanya tauhid disebut miftahul jannah. Sedangkan hak manusia ti Allah hiji, Allah yu'adzibahum. Allah moal ngaazab manusia salila manusia teu syirik ka Allah.
Jadi ada hak Allah, ada hak manusia. Orang diperintah sholat bersadayana, diperintah saum ku Allah. Tapi orang oge dipaparinana hak ku Allah. Hak makan minum, hak berekreasi, hak berkeluarga, hak bersenang-senang. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mataun ilahin. Jeung keur aranjeun di bumi ieu tempat tinggal, mustaqor. Maka orang jadi berhak mengklaim ini tanah saya, ini kebun saya, ini ladang saya. Padahal manusia setiap lahir ke dunia semuanya nggak ada yang diberi bekal oleh Allah, betul nggak? Tidak ada yang dibekali begitu lahir nih tanah kamu sehektar. Tapi semua manusia lahir sama berhak menempati bumi dan berhak bersenang-senang. Walakum fil ardi mustaqorun wa mataun ilahin. Bersenang-senang. Eta hak manusia. Nalika hak Allah jeung hak manusia berbarengan dina hiji waktu, kumaha numutkeun Islam? Heulakan hak Allah atau hak manusia? Heulakeun hak Allah apa hak manusia? Bersenang-senang, rekreasi, sapar, tamasa, traveling. Nah, itu hak manusia keur senang-senang di bumi. Pantasyiru fil ar. Menyebarlah di muka bumi. Pasiru fil ardi wangduru kaifa kana akibatul mukadzibin. Sok geura arincah atau ti bumi ulah cimbek blek wae. Banyak piknik lah cek bahasa orang mah. Sok pariknik tah bahasana. Bepergianlah kalian di muka bumi, pantasiru menyebar, siru berjalan. Tuh, jadi bepergian menjelajahi bumi teh parentah agama sebagai hak manusia. Lah ayeuna urang nuju menunaikan hak urang bepergian, sapar, rekreasi, traveling. Datang waktu sholat, ay sholat mah hak Allah. Cik kinten-kinten mana nu daheulakeun nu diheulakeun hak Allah apa ka manusia? Sholat hak Allah, rekreasi hak manusia. Dina Islam mah teu kenging dikantunkeun. Ulah rantaran rekreasi kesenangan jasmani urang ninggalkeun sholat. Ulah lantaran rajin sholat nepi ka teu pernah rekreasi. Teu pernah piknik. Mawi dina Islam Bapak Ibu lamun orang nuju rekreasi hak Allah ku Allah diringankeun tuh. Kumaha ku Allah diringankeunana? Salat didiskon ku Allah. Maka timbul istilah rukhsa. Salat duhur nu tadina 4 rakaat. Dauhan Allah teh da anjeun mah keur berjalan-jalan, keur sapar, keur rekreasi. Ku kaula dihampuraglah cukup 2 we lah duhur teh. Terus teh. Jadi Allah mah ngelehan ka manusia. Lain manusia nu ngelehan. Terus teh. Kurang kumaha tuh kasih sayangnya Allah. Di diskon anu 4 rakaat jadi 2 rakaat timbulah salat qashar. Waktu salat nu 5 waktu dina sadinten sawengi diringankeun ku Allah. Da anjeun mah keur sapar, keur memenuhi hak anjeun usaha silaturahmi, bepergian, safar, maka ku kami diringankeun tina 5 waktu salat jadi 3 waktu. Duhur dijama ke asar, maghrib dijama ke isya. Jadi duhur jeung asar hiji waktu, isya sareng maghrib hiji waktu, sareng subuh tinggal 3 waktu tuh. Ini wasatiyah fil ibadah dalam Islam. Salat berjamaah sangat utama, sunnah muakkadah bagi laki-laki di masjid. Bahkan kalau sholat Jumat mah wajib teu sah lamun teu berjamaah. Menolong manusia juga wajib. Patarosanana lamun urang berhadapan antara kewajiban nolong manusia jeung kewajiban salat fardu mana diheulakeun. Menurut Imam Ahmad salat fardu berjamaah itu wajib. Tetapi bukan rukun sah. Nah, ini beda antara wajib sareng rukun. Berjamaah wajib dalam fikih madhab Hambali. Tapi bukan rukun. Lamun wajib terus rukun, loba bapak-bapak nu teu dianggap teu salat. Sabab lamun rukun berjamaah teh rukun berarti lamun salat sendiri sah teu? Teu sah.
Tapi lamun wajib mah salat berjamaah wajib, tapi salat sorangan sah teu salatnya? Sah. Ngan dosa teu berjamaah gitu. Lamun rukun lebih berat tibatan wajib teu sah sama sekali, berarti nya teu sahnya dosa. Sama dengan tacan sholat. Nah ini bedanya. Para ulama sekeras-kerasnya hukum sholat berjamaah wajib. Nggak ada yang menganggap rukun. Naon dalilna banyak yang menerangkan tentang anjuran sholat berjamaah. Tapi jumhurul ulama mengatakan itu sunnah muakkadah. Sunnah yang sangat kuat. Hampir wajib. Lamun teu aya alasan. Nah ayeuna seorang muslim bekerja di klinik, di rumah sakit, atau buka praktek dokter di rumahnya. Datang pasien gawat darurat, Bapak Sadayana. Datang pasien gawat darurat, berobat. Aduh, ternyata ini ibu-ibu sudah pecah air ketubannya, harus disesar. Hanya dicandak ke ruang sesar, harus dioperasi menyelamatkan bayinya dan ibunya. Nembe separuh dioperasinya ngong adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ai dokter nateh boga keyakinan sholat berjamaah wajib. Si kira-kira kumaha? Ada, saya mah wajib sholat berjamaah teh. Punten we nya Bu, ieu nembe separuh di bolonganana. Engke traskeun ditu sholat. Langsung dikantunkeun pasiennya pergi ke masjid, sholat berjamaah, datang ke ruang bedah, tos kumaha? Tos jengker. Nauzubillah min dzalik. Ci kira-kira numutkeun syariat Islam eta dokter teh soleh apa toleh? Soleh apa toleh? Toleh. Toloheor. Demi melaksanakan sholat berjamaah ngantunkeun pasien anu tos darurat. Nah, ieu lamun urang teu memahami wasatiyah Islam dina ibadah. Seolah-olah ngautamakeun hak Allah, boleh ninggalkeun hak manusia. Seorang dokter berkewajiban menolong pasiennya sebagai hak manusia, didahulukan daripada menunaikan sholat berjamaah sebagai hak Allah. Ini Islam namanya. Sabab ari sholat mah lamun terlambat bisa masbuk. Sholat mah lamun teu kaboro waktuna tiasa dijama. Ari pasien tos gawat darurat, masa dijama atau ditangguhkeun? Ini nyawa. Maka timbul nu kadua dina Islam tos hibduddin tuh hibdun nafs tuh, melindungi jiwa. Sabab moal bagja hirup manusia, moal salamet hirup manusia, lamun teu berpegang teguh kana fitrah agama Allah, teu berpegang teguh kana hak-hak manusia. Hak manusia anu paling utama setelah agama, hak kasalametan jiwa tuh. Jiwa teh penting, mahal. Kumargi eta dina Islam teu aya syariat demi berpegang teguh kana agama kajen teuing maot oge, teu aya. Agama teh keur ngalindungi jiwa. Tapi eta usah ada hukum jihad, eta mah lain lagi. Teu aya nu jihad niatna keur maot, ulah jihad niatna keur meunang. Masa jihad niatna maot? Masa jihad niatnya mati? Tapi tidak boleh takut mati dalam jihad itu. Jadi lain harusnya jihad mencari mati. Tapi kalau orang berjihad jangan takut mati, resikonya. Nah beda. Lamun jihad neangan maut mah keur damai dicari kekacauan. Terus teu? Mawi Rasulullah manaros ka para sahabat. Kata Rasulullah, atadruna masyahidu fikum. Arapal teu anjeun naon disebut syahid teh, naon cik teh Rasulullah. Maka sahabat berkata, man kutila fi sabilillah, langsung aja saha anu gugur terbunuh di medan perang karena Allah itu mati syahid. Nah, kan sadayana ge sakitunya pemahaman mati syahid teh. Tapi ku Rasulullah direskeun. Kata Rasulullah, idzan asyuhada min ummati laqalilun. Lamun maut syahid teh nu maut digugur di medan perang hungkul atuh saeutik cenah nu mati syahid teh. Nu perang hungkul riweuh, nah lamun eueuh perang. Lantaran hayang mati syahid nyiptakeun perang. Inilah logika teroris namanya. Ini
cara berpikir yang salah dalam Islam. Kulantaran beranggapan mati syahid teh kudu di medan perang, ai perang teh justru kudu dieureunkeun, kudu damai. Berarti lamun damai teh leungit peluang jadi mati syahid. Matak aya jalma berpikir kudu perang terus. Coba bayangkan. Ini berpikir tidak moderat, tidak wasatiyah dalam Islam. Maka Rasulullah ngaluruskan pemahaman tentang mati syahid ieu, dawuhan Rasulullah, as-syahidu min ummati lakasirun. Nu maot syahid di umatku teh loba, dawuhan Rasul. Lamun eta hungkul atuh bahaya. Beak umat Islam teh kabeh hayang maot syahid. Lantaran nganggapna nu disebut syahid teh ngan dipateni di medan perang. Maka dawuh Rasulullah, al-ghoriku syahidun, al-mabtunu syahidun, wa sahibul hadmi syahidun. Nu syahid teh banyak dawuh Rasulullah. Aya jalmi anu bekerja mencari nafkah ke keluargana dengan keikhlasan tawakal kepada Allah, tiap hari dia mencari ikan di laut, menjadi nelayan. Datang ombak, tergusur ombak, tenggelam, syahid dawuh Rasulullah. Aya jalmi demi membela keluarganya menjadi buruh kasar, tukang bangunan, keur ngabangun datang gempa, rugrug nimpuk ka nu di bangunan, sahibul hadmi, syahid dawuh Rasulullah. Wal mabtun, ibu-ibu anu ngalahirkeun dugikeun ka maut demi membela keselamatan bayinya, dia relakan dia mati, selamatkan bayinya, syahid dawuh Rasulullah. Jadi sadaya jalmi anu maut dina bekerja keras, berusaha, berjuang kangge ngahirupan dirinya, keluarganya agar taat patuh dina agama Allah, meninggal dengan tulus ikhlas disebut syahid. Inilah moderat Islam dina ibadah. Makanya Bapak Ibu sekalian, dina Riyadhus Shalihin ada bab judulnya bab pil iktisad pil ibadah. Bab pertengahan dina ibadah. Jadi ibadah wae aya moderat dina Islam. Dicontohkeun teh kumaha? Dicontohkeun teh dialog Salman Al-Farisi sareng Abu Dar. Jadi tatkala Rasulullah hijrah dari Mekah ke Madinah, Rasulullah mempersaudarakan Bapak sadayana, ini seorang muhajirin dengan orang Ansor, dipertemukan serumah-serumah. Kayak menurut kabagian dipersaudarakan sesama muhajirin. Nah, maka akhon Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam baina Salman Al-Farisi wa Abu Dar. Rasulullah mempersaudarakan Salman Al-Farisi dengan Abu Dar. Nah, ini kalau cerita Salman Al-Farisi beda lagi ceritanya. Bagaimana kisah masuk Islamnya beliau. Karena beliau itu pernah menjadi pelayan di kuil Majusi, pernah jadi pelayan di kuil Yahudi, pernah menjadi pelayan di kuil Nasrani. Sampai akhirnya jadi budak, dibeli oleh orang Yahudi, dibawa ke Madinah, mendengar ada Nabi, masuk Islam. Ini luar biasa perjalanan Islamna Salman Al-Farisi. Dipersaudarkan ke Rasul Abu Darda. Abu Darda ini seorang sahabat Nabi yang sangat kuat ibadahnya, zuhud seperti Abdullah bin Amr bin As. Suatu saat Salman Al-Farisi berkunjung ke rumahnya. Ke rumah siapa? Rumah Abu Darda. Begitu dia sampai ke rumahnya, Abu Dardanya belum datang ke rumah, ada istrinya. Begitu dilihat oleh Salman Al-Farisi, pakaiannya istrinya Abu Darda ini sangat kusam, lusuh, kotor, kemudian tidak rapi. Sehingga dia bertanya, "Masya Nuki, kenapa kamu penampilannya kayak begitu? Kamu itu masih muda. Suamimu juga masih muda, tetapi kenapa penampilanmu seburuk itu?" Istrinya Abu Darda ngejawab dengan singkat. Kata istrinya Abu Darda, "Inna akhoka laisa lahu hajatun minad dunya syai'un." Saudaramu itu, Abu Darda itu sudah enggak perlu dunia lagi sedikit pun, termasuk ke saya udah enggak perlu. Dia itu hanya khusyuk ibadah. Tak lama datanglah Abu Darda itu. Nah, Salman memegang kata-kata istrinya. Sehebat apa sih ibadahnya Abu Darda teh gitu. Datanglah
Abu Darda. Kata Abu Darda, apakah engkau sudah makan? Belum. Maka beliau pun ke dapur masak dengan istrinya, dihidangkan makan ke Salman. Kata Abu Darda, kul fa inni shaim. Makanlah, aku tidak makan sedang puasa. Apa kata Salman? La akulu hatta takula. Enggak, aku nggak mau makan kalau nggak dibarengin kamu. Gitu. Saya nggak mau makan kalau nggak ditemani kamu. Kata Abu Darda, akan aku sedang puasa. Tidak, aku tidak mau makan kalau kamu nggak batalkan puasa. Sampai begitu tuh. Akhirnya Abu Darda mengalah. Fa'akala ma'ahu, maka dia pun makan bareng. Kata Salman, izinkan aku menginap hari ini di rumahmu. Boleh, kata Abu Darda. Menginaplah dia. Setelah sholat maghrib, berzikir, berdoa, datang Isya, sholat Isya berjamaah. Lalu datang malam tidur. Baru tidur sebentar di awal malam, Abu Darda sudah bangun mengambil air wudhu. Lalu dia sholat di dekat Salman. Ditarik oleh Salman. 6, tidurlah kamu. Kata Abu Darda, tidak, aku akan sholat, tidur. Ditarik sama Salman. Akhirnya tidurlah Abu Darda itu, tidur. Disangkanya Salman udah tidur nih. Wah, udah nyenyak tidur. Dia bangun lagi. Wudhu deui, rek sholat, kakarek berdiri, ditarik deui, 6, tidur. Akhirnya tidur lagi. Hatta ata akhirul lail, sampai datanglah akhir malam, Janari. Nah, geus Janari, bangunlah Abu Darda. Baru Salman mengatakan, al-an nakum, ayo sekarang kita berdiri sholat. Mereka berwudu, sholat berjamaah. Datanglah waktu subuh, mereka sholat subuh berjamaah ke Masjid Nabi. Setelah selesai sholat, Abu Darda komplain ke Rasulullah. Wahai Rasulullah, engkau mempersaudarakan aku dengan orang yang malas ibadah. Aku sedang puasa, dipaksa suruh buka. Aku mau sholat malam, ditarik-tarik suruh tidur. Dan dia mengatakan, menasehati saya, katanya itu, ya Abadarna, ya Abadarda, inna li rabbika alaika hakun, sesungguhnya untuk Tuhanmu ada hak pada dirimu. Wali nafsika alaika hakun, dan bagi dirimu ada hak dari kamu. Wali ahlika alaika hakun, keluarga anjeun ge boga hak ke anjeun. Pakti kulladzi haqqin haqqahu, kudu pasrahkeun masing-masing hak teh kudu seimbang. Subhanallah. Apa kata Rasulullah? Sodako Salman, bener tuh Salman, ente nu salah. Subhanallah. Coba bab sadayana ayat teu urang nu kitu. Boga dudulur, boga babaturan, sahabat ini mau babaturan, misalnya dulur sakandung, gaduh babaturan, dipersaudarakan Rasulullah. Itu di antara sunnah Rasul, muakhotkan, mempersaudarakan dalam kita hidup berjamaah. Islam teh sudah mempersaudarakan kita dalam ukhuwah Islamiyah. Tapi ada yang lebih harus kuat lagi, persaudaraan lebih dekat. Sampai baheula mah kata Ibnu Abbas, sebelum turun ayat waris, nu diwarisi teh sahabat, teman dekat, bukan saudara kandung tuh. Sampai kuatnya itu persaudaraan diikat oleh Rasulullah. Baru turunlah ayat waris, dihapuslah perwarisan berdasarkan pertemanan, persahabatan. Maka kata Abu Darda, aku ini punya sahabat malah kurang soleh, mau taat dilarang. Nabi malah mengatakan, benar tuh Salman. Lamun urang mah moal aya nu kitu Bu, justru paling digobragabre ku baturan sina salat. Teu hudang wae gitu. Jadi kecenderungan sahabat mah sangat kuat dalam ibadah. Maka Rasulullah sampai keluar kata-kata, paman rogibaan sunnati falaisa mini, sahanu teu suka kana sunnah kami, lain golongan kami. Eta teh maksudnya sunnah wasatiyah fil ibadah. Sunnah moderat dalam beribadah. Konteks hadis eta teh larangan Rasulullah kajalmi nu berlebih-lebihan dina ibadah, nepi ke mopohokeun keluargana, nepi ka mopohokeun anak istri, mopohokeun hak-hak dunianya. Nah, ini itu wasatiyah fil ibadah,
melindungi keselamatan jiwa. Mawi demi menjaga keselamatan jiwa, Bapak sekalian, nu diharamkeun ku Allah oge dina hiji waktu lamun ngancam keselamatan jiwa diberikan rukhsah. Jadi lamun tadi mah nu wajib dikurangkeun, ayeuna mah nu haram dibolehkeun. Naon contohna Bapak sadaya nu haram dibolehkeun? Kata Al-Qur'an, "Hurrimat 'alaikumul maitatu waddamu walahmul khinzir wa ma uhilla lighurillah wal munkhaniqatu," dan seterusnya sampai akhir ayat, "Pamanid turro ghairu bagin wala adin fala isma alaih." Tuh. Dawuhan Allah diharamkeun ka anjeun teh al-maitatu, bangkai, wadamu, darah, wala mul hinzir, daging babi, wama uhilla li ghairillah, jeung naon wae binatang nu disembelih bukan dengan nama Allah. Terus diuraikeun termasuk nu disembelih dengan nama Allah tuh mati bukan karena Allah, karena jatuh, karena ditabrak, dimakan binatang buas tuh. Di akhir ayat Allah firmankan, "Pamanin turro sahanu kapaksa, saha anu darurat, goero bagin, lain tujuannya melanggar hukum Allah, wala adin, dan tidak melampaui batas, fala isma alai, ku kami dihampura teu dosa sanajan makan daging bangke, daging babi, sareng minum darah." Tuh. Nu haram wae sampai diizinkan ku Allah lamun ngancam karena keselamatan jiwa, maka timbullah dina fikih konsep darurat. Ad-daruratu tubihul mahdurat. Ain darurat teh ngahalalkeun nu dilarang. Naon batasan darurat teh? Lamun terancam keselamatan jiwa, terancam keselamatan harta, terancam keselamatan keluarga tuh. Lamun tetuang bisa sakit parah bahkan meninggal. Lamun teu diambil bisa meninggal keluarga. Mun teu diambil bisa hilang harta benda. Tuh, itu sebenarnya darurat. Ngan ulah saulat saalit darurat, sautak saeutik darurat. Terus dalil darurat, iraha atuh teu darurat. Nah, maka hifdul din, hifdun nafas, menjaga jiwa. Saking pentingna ngajaga jiwa demi kebahagiaan manusia, maka Islam nurunkeun hukum nu keras saha wae jalma anu ngalanggar jiwa manusia. Timbullah disebut dengan kisos. Bujeng-bujeng ngabunuh jiwa orang lain, membunuh diri sendiri pun haram dina Islam. Wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Pepeja anjeun ulah ngabunuh diri sorangan. Allah teh maha kasih sayang ka anjeun. Jalma nu gering dipirawang berobat tuh. Ulah habi mah Ustad ikhlas ridho maot oge, ai keur saumah. Ai keur salat mah memang aya parentah Allah demi malaksanakeun saum nepi ka maot. Emang aya perintah agama demi ngalaksanakeun salat berjamaah nepi ka maot? Teu aya. Justru nu gering ge dilarang puasa, leres teu? Nu gering wae dilarang puasa. Nu sapar wae dilarang puasa, lamun saparna berat. Di teu aya istilah orang demi taat ka Allah, demi salat, demi saum, keun wae maot oge. Nu gering maksakeun puasa nepi ka maotna. Wah, syahid henteu. Justru melebihi tina parentah Allah. Wa in kuntum mardo aw ala safarin fa iddatum min ayamin ukhra. Nah, ya hibdun nafas. Tina hibdun nafas, hibdul akal. Ini disebut dengan kemaslahatan darurat, kemaslahatan penting. Jalma teh kudu salamat fitrahnya, ku agama jalma teh kudu salamat jiwanya dilindungi, jalma teh kudu salamat akalna ulah dirusak. Maka timbullah ajaran Islam ngalarang nu ngarusak akal seperti khomer, naon wae nu memabukan ngarusak akal haram. Keur ngajaga kasehat akal, maka manusia diparentah ibadah. Diparentah nuntut ilmu. Sehatnya akal dengan belajar. Sehatnya akal dengan ilmu. Sebagaimana sehatnya jasad dengan makanan minuman, maka sehatnya akal dengan ilmu, pengetahuan, dan dengan iman. Tina kesehatan akal, maka hibdul mal, ngajaga harta. Jalma lahir ke dunia teu aya nu nyandak harta, tapi lamu di dunia berusaha kenging harta dilindungi ku agama. Saha nu ngalanggar harta manusia dihukum berat potong tangan.
Lamun mencurina sambil kekerasan membunuhnya dipotong tangannya nya dikisos. Naon margina? Sabab ngalanggar hak harta manusia. Hibdul mal. Supaya harta benda manusia maslahat membawa kebahagiaan, maka diatur cara mempelorehnya, diatur cara ngagunakeunana. Timbullah zakat, sodakoh, infak tuh. Warisan, hadiah, wakaf, banyak perkara nu ngatur tentang harta. Tina kasalamatan harta, manusia perlu ngajaga kasalamatan keturunan, disebut hibdun nasl. Jalmi mah benten sareng binatang, teu boga silsilah nasab. Urang gaduh ucing, gaduh anjing, tekedah di pilarian bapana, akte kelahiran ieu teh saha ibu bapana. Tapi dina Islam masalah keturunan, subhanallah. Sampai banyak ayat berbicara tentang keturunan. Sehingga dina surah Al-Ahzab, nah, ada ayat khusus tentang tidak boleh orang memanggil seseorang dengan nasab bukan bapaknya, tuh. Ya. Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallah. Fa illam ta'lamu aba'akum fa ikhwanukum fiddin wa mawalikum. Dauhan Allah dalam surah Al-Ahzab, panggilah budak-budak aranjeun teh dengan nama bapakna. Fulan bin Fulan. Jangan menisbatkan kepada yang lain. Ieu teh menghukum tradisi jahiliyah, dihapus tradisi jahiliyah ku ayat ieu. Rasulullah sateuacan janten Rasul pernah ngangkat putra, namanya saha? Zaid bin Harisah. Ari Zaid bin Harisah teh putra bangsawan ti Suriah. Suatu saat orang tuanya sedang berziarah kepada keluarganya di desa lain. Tiba-tiba desanya diserang oleh perompak padang pasir. Jadi baheula mah sering disebut dengan Syriah Gozawat. Jadi nyerbu kampung lain, dirampas hartana, ditawan anak-anak dan perempuan. Nah, itu tradisi jahiliyah. Itulah penyebab ayatnya perbudakan. Maka diserbulah perkampungannya Zaid bin Harisah oleh segerombolan para perompak penyamun. Dirampoklah kampung itu, diambil harta bendanya, dibawa ternak-ternaknya, wanita dan anak-anaknya ditawan, jadikan budak, dijual di pasar budak. Nah, kalau saya bercerita tentang sejarah perbudakan ini, Masya Allah, nggak bakal selesai 1 jam 2 jam. Tapi ini ngasih contoh saja. Ngasih contoh tentang kenapa Zaid bin Harisah jadi budak Rasulullah. Ketika Zaid bin Harisah ditangkap, ditawan, jadi budak, dijual lah dari pasar ke pasar. Pasar budak namanya. Nah, Khadijah ini pedagang. Ya, Khadijah ini adalah pedagang yang kaya raya, dagangnya sampai ke Yaman, ke Suriah. Ia berkongsi dengan salah seorang pamannya yang juga pedagang. Pamannya ini membeli Zaid dari pasar di Suriah, di Syria sekarang, dari Syam. Dibawalah ke Mekah. Kata pamannya Khadijah ke Khadijah, wahai Khadijah, aku dapat budak belian ganteng, cakep, terus kokoh gitu. Nah, dia orang Zaid itu berdarah Afrika, tetapi orangnya ganteng, kuat. Maka kata pamannya Khadijah, kayaknya bagus kalau aku hadiahkan kepadamu jadi budak kamu. Nah, jadi namanya budak itu seperti harta benda, diwariskan, dijual, dikasihkan. Nah, kata pamannya Khadijah, aku hadiahkan kepada kamu anak ini. Jadilah budaknya Khadijah. Ketika Rasulullah nikah dengan Siti Khadijah, dihadiahkan lagi oleh Khadijah kepada Rasulullah. Aku hadiahkan ini Zaid kepada engkau Rasulullah untuk jadi budakmu.
Rasulullah perhatikan ini anak rajin, telaten, cerdas gitu. Karena memang bukan budak sembarangan dari kalangan bangsawan. Di Suriah bapaknya itu sudah mencari Zaid ini dengan keluarganya ke seluruh pelosok negeri. Tidak ketemu. Sampai keluarlah syair-syairnya yang indah. Itu diabadikan oleh para penyair. Bakaitu an Zaidin. Aku selalu menangis tentang putraku Zaid, ini kata ayahnya itu. Dia kemana mencari. Tiba-tiba setelah beberapa tahun dia mendengar dari para penziarah Suriah yang datang ke Mekah. Jadi sebelum Islam dia biasa ziarah ke Mekah. Dia datang memberitahukan kepada ayahnya Zaid, kami melihat orang seperti Zaid. Anakmu itu ada di Mekah. Dia menjadi budak yang namanya Muhammad. Gitu. Tapi aku belum bisa memastikan apakah itu anak tersebut. Maka orang tuanya dan keluarganya langsung berangkat ke Mekah. Dicarilah di mana posisinya Zaid. Ternyata betul Zaid ada di Mekah, di keluarga Rasulullah. Maka mereka datang kepada Rasulullah mau membawa Zaid ini. Zaid masih remaja waktu itu. Kata orang tuanya, wahai Zaid, kamu masih kenal? Aku masih kenal. Kata Nabi, kamu masih kenal? Sebutin. Ini bapak saya, ini uwa saya, ini paman saya. Nah, maka kata orang tuanya Zaid, aku datang ke sini ingin menebus putraku. Berapa engkau mau jual lagi? Harus aku tebus. Kata Rasulullah, aku tidak ingin meminta tebusan untuk Zaid ini. Tapi aku ingin menyuruh anak ini, silakan mau memilih dengan siapa. Maka kata Rasulullah, wahai Zaid, engkau sudah cukup balik. Tentukanlah pilihanmu. Akan tetap bersama aku atau mengikuti balik kepada bapak dan keluargamu. Zaid bingung, melirik ke Rasulullah, dia sangat mencintainya. Melirik ayah, paman, uaknya, dia juga silsilah nasabnya. Maka Zaid merenung. Akhirnya dia putuskan, wahai ayah, izinkanlah aku tetap dengan Muhammad ini. Subhanallah. Belum jadi nabi itu Nabi Muhammad. Aku memilih karena orang ini begitu mulia akhlaknya melebihi ibu bapak sendiri gitu. Walaupun aku di sini jadi budak. Sampai kaget itu ayahnya, kata ayahnya, wahai Zaid, apakah engkau memilih jadi budak di orang lain daripada dengan aku, ayahmu sendiri? Maka kata Zaid, iya betul aku di sini budak, aku tidak diperlakukan seperti budak, tapi diperlakukan seperti anak beliau. Maka Rasulullah membawa Zaid dan keluarganya keliling Ka'bah. Setelah tawaf, maka Rasulullah mengangkat tangan Zaid mengatakan, ya ma'syarok Quraisy, alimu ana Zaid ibni wa ana abuhu. Faqulu Zaid ibni Abdullah. Zaid bin Muhammad. Kata Rasulullah, wahai penduduk Mekah, penduduk Quraisy, ketahuilah, sekarang Zaid putraku, aku ayahnya, dia bukan lagi seorang budak. Maka ayahnya pun menangis. Mereka gembira bahwa putranya dimerdekakan. Kata ayahnya, aku rela Zaid bersamamu, karena ternyata engkau lebih baik daripada aku. Ditinggal. Subhanallah. Maka timbullah Zaid bin Muhammad. Nah, ketika Rasulullah telah hijrah dari Mekah ke Madinah, Rasulullah carikan untuk istrinya Zaid ini. Maka Rasul nikahkan seorang gadis bangsawan, Zainab binti Jahsyin. Zainab binti Jahsyin keberatan menikah dengan Zaid karena dia putri bangsawan, bagaimanapun dia mantan budak. Maka mula-mula nolak. Sampai turun ayat, maka nali mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu amran ayakun lamul khiyarah. Teu pantes jalma nu geus iman rek lalaki atawa rek awewe neangan deui pilihan tina pilihan nu geus ditetepkeun ku Rasul tuh. Kaget mereka, disangkanya ieu teh lamaran biasa. Ternyata ini pilihan Allah dan Rasul. Maka keluarnya datang ke Rasulullah, kami siap menerima Zaid, dinikahkanlah. Ternyata nikahnya tidak bahagia karena terpaksa tuh. Maka setelah beberapa tahun tidak harmonis, bahkan dalam beberapa riwayat dikatakan Zaid nggak berani
meniduri Zainab. Karena Zainab terlalu mulia, terlalu merasa putra bangsawan. Nah, dalam tradisi masyarakat Arab, ada yang disebut dengan nikah tuh harus kapa'ah, harus kufu. Maka suku A harus dengan suku B yang setaraf derajatnya. Nggak boleh suku Quraisy nikah dengan derajat di bawah suku Quraisy, mesti ke suku Quraisy lagi. Nah, ini tradisi jahiliyah. Timbul istilah kapa'ah dalam pernikahan. Kelompok sayyid harus dengan sayyidah. Kelompok syarif harus dengan syarifah. Kelompok budak harus dengan budak lagi. Mantan dengan mantan lagi, maula dengan maula lagi. Dihapus itu tradisiku Islam. Maka Rasul menikahkan dulu Zainab dengan Zaid, walaupun kemudian cerai juga untuk menghapus tradisi. Setelah dicerai oleh Zaid, Allah perintahkan Rasulullah menikah Zainab. Bayangkan. Maka kata Siti Aisyah, kalaulah Rasulullah mau menyembunyikan wahyu, pasti akan menyembunyikan wahyu perintah menikahi Zainab. Berat bagi Rasulullah. Seolah-olah sengaja nyuruh Zaid menceraikan karena beliau menaksir Zainab. Coba, fitnahnya besar itu, subhanallah. Maka sampai berminggu-minggu Rasulullah tidak menyampaikan perintah Allah itu kepada Zaid. Ketika Zaid datang, Rasulullah, aku sudah tidak tahan, ingin menceraikan istriku. Kata Rasulullah, amsik zaujatak, tahanlah istrimu. Padahal firman Allah, Allah tahu apa yang di hatimu gitu. Rasulullah menyembunyikan perintah Allah ini sementara. Karena beratnya beliau untuk menikahi Zainab. Dalam tradisi masyarakat Arab, itu adalah tercela dan hina kalau seorang ayah angkat menikahi mantan istri dari anak angkatnya. Maka kata Siti Aisyah, kalau Rasulullah mau menyembunyikan ayat-ayat itu disembunyikan karena berat. Nah, ini dina Islamah boro-boro perzinaan, pelacuran. Nasab anak teh harus jelas. Ud'uhum li abaihim. Maka sejak itu Rasulullah mengumumkan, saat ini panggillah Zaid bin Harisah, jangan Zaid bin Muhammad. Turunlah ayat, maka Muhammadun aba ahadin min rizalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Muhammad tuh bukan ayah dari seorang laki-laki, maksudnya ayah Zaid. Walakin Rasulullah wa khataman nabi, tetapi Rasulullah utusan Allah dan penutup para nabi. Nah, dari situlah maka Bapak sekalian, tidak boleh orang mengadopsi anak lalu nasabnya dihilangkan, diganti dengan nama ayah angkatnya, ibu angkatnya. Tetap nasabnya harus ke ibu bapaknya. Ini makanya nasab dina Islam ka ayah sanes ka ibu. Kajabi anu teu gaduh bapa seperti Nabi Isa. Isa bin Maryam, Isa bin Maryam. Lantaran memang teu gaduh bapa. Sekarang banyak di Eropa, di Amerika, negara-negara seluler menasabkeun anak teh memang ke ibu juga, henteu ka bapa, tapi alasanna teh lain ngikutin Siti Maryam, Nabi Isa, tapi pola pergaulan keluarga mereka yang rusak. Karena mereka melegalkan punya anak tanpa perkawinan. Sehingga tidak jelas saha bapakna. Maka nu dicatet teh indungna hungkul. Eta teh geus asup ka urang oge. Lamunanya saha bapana teh dianggap menghina. Naon menghina na heurai bapa maloba. Ari indung mah hiji. Moal aya jalma anu pahili indung. Anu aya mah pahili bapana. Sabab naon? Hirupna bebas, sek bebas, kumpul kebo bebas. Tuh, ini tradisi masyarakat sekuler. Ka urang ge asup saeutik eta teh budayana teh dina membuat keterangan-keterangan administrasi keuangan. Coba Bapak sekalian, lamun urang bikin rekening banknya, kos ngadepetan saha bapa, saha ibu, engke mah mau ditanya lain bapana. Ditanya saha? Ibuna. Kantos ngurus ka bank Bapak Ibu. Pasti lamun ditaros teh, coba sebutkan Pak nama gadis ibu. Ibunya laku gadis nggak namanya apa? Atau nama lengkap ibunya. Tara nanya bapaknya.
Eta teh diantawis rembesan tina tradisi budaya liberal sekuler. Sabab masyarakat barat mah sah boga anak teu boga salaki. Jadi banyak Siti Maryam. Siti Maryam modern. Naon sabab hidupna bebas seorang wanita melayani banyak laki-laki, boga anak tanpa proses perkawinan, maka di akte budakna teh cukup nama ibunya. Ketika ditanya siapa bapaknya, banyak duka si A, duka si B, duka C teh kudu dicek DNA heula. Ari ibuna mah geus bener, sabab ari ibu mah pasti hiji. Leres teu? Aya bapak ibu bayi nu dilahirkeun ibuna 2, aya teu? Sapotong tetangga deui. Tapi lamun bayi lahir bapana loba, tiasa terjadi teu? Tiasa tuh. Sebab seorang wanita bisa dihamili banyak orang. Tapi seorang bayi tidak bisa lahir dari banyak rahim. Makanya lamun ibu mah pasti teu perlu dinasabkeun. No perlu dinasabkeun mah bapak, sabab bapak mah bisa bener bisa teu bener. Tuh. Ini hikmah tina syariat Islam, ud'uhum li abaihim. Tapi lamun nu teu gaduh bapa seperti Nabi Isa memang ka ibunya. Tapi salami manusia melalui pernikahan yang sah pasti dia jelas bapaknya. Maka nasab dina Islam nusah melalui pernikahan itu ke ayahnya. Nah ini hibdun nasl. Maka dina Islam diwajibkan pernikahan, diharamkan perzinahan, diharamkan pergaulan bebas, diharamkan menasabkan anak bukan kepada bapaknya. Lengkaplah ini yang disebut dengan maqasidus syariah al-khamsah, tujuan syariat nu 5. Lamun terwujud 5 hal ieu, insyaallah kabagjaan hidup manusia terlaksana sampurna. Moal ala kabagjaan hidup umat manusia lamun teu beragama. Moal aya kabagjaan hidup manusia lamun jiwa tidak terjaga. Lamun harta benda tidak terjaga, lamun akal tidak terjaga, lamun berketurunan tidak terjaga, maka manusia rusak, bahkan lebih rusak daripada binatang. Mudah-mudahan Bapak Ibu sadayana dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, tina pemaparan anu singkat ieu tiasa dicandak hikmah, faidah dan ilman nafian kangge urang sadayana, memantapkan kecintaan karena agama, keyakinan yang agamalah sumber dan kunci kebahagiaan hidup sendiri, keluarga, masyarakat, agama, bangsa, dunia dan akhirat insyaallah taala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Allahu ya'khudhu bi aydina ila ma fihi khairun lil Islam wal muslimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan katsirah. Kami haturkan terima kasih kepada Ustaz